Leres. Kumargi, iman anu leres-leres. Nyaeta dumasarna kumargi ngartos. Ngartos. Leres. Kumargi ngartos karena pangandika Gusti. Kumargi anjena wanoh ka Gusti. Nyatanya patali serangkap pangartosan. Anu diaos ku aranjena, anu kadangu ku aranjena. Tah, upami iman lahir natina pangartosan, eta langkung kiat, langkung teger. Kumargi sanes mung sakadar emosi. Kumargi iman mung sakadar emosi. Karena sina batur kitu ge pokoknya urang mah kiewe. Tapi upami di dadasaran ku pangartosan, janten secara akal oge ngiring. Kumargi kitu anjena tiasa langkung teger. Leres. Tiasa langkung tigin. Kumargi emosi eta tiasa robih. Tapi pangartosan anu jero eta tiasa langkung ngakar. Umi kapal teh mah aya jangkarna. Janten tiasa endeuk nama tapi moal palin. Umi kumargi waktu sarita kan jalmi nu ngiring Gusti nuju di endeuk-endeuk nuju mayunan cocobi, nuju di piwarang milih. Hartosna naha anjeun kersa mayar hargana tina eta iman. Tapi kumbar di pasian pangartosan, yen alfa sarang omega teh sampurna, yen Gusti Yesus Kristus ieu hakikat sarang Gusti teh sampurna taya bandinganana, sarang oge langgeng. Janten pangartosan anu kitu nambihan kiat kana akar. Akar kange nanjirkeun kaimananana. Jadi sanaos aranjeuna nandangan kasangsara anjeuna siap kumari tos diemut. Sos di saurna panginten perantos diemut leres-leres tos dihayati leres-leres janten tos terang pawas janten aranjeuna tiasa langkung tigin kana kaimananana. Emang eta sae nya punya hiji alasan kangge urang tigin teras. Leres, leres. Sanes mung ulah ilu hungkul, leres, tapi aya pangartosan. Pangartosan anu leres. Sanes mung sakadar guyubna kumaha. Leres. Tapi leres anjeunna ngartos, janten upami anjeunna ngartos kitu, sanaos mung kantun nyalira, tetep iman ka Gusti. Leres, leres. Saperta aya kidung anu dihaleangkeun, anu diciptakeun ku orang India. Anu oke okay, kasang tukangna aya penganiayaan. Leres. Anjeunna tetep ngiring Gusti sanaos nyalira. Wow. Leres, leres. Luar biasa.